Meja beu tos ready can. Upami atos abi hoyong 2 porsi anu 5 ribuan toppingna baso. Upami atos catnya ke dicanda kumurang kali. Mangga saur abi teh nya atos aya. Tah besti da biasanya ari warung kanggo mie jebeu mah sareng seblak abi teh sok mukana ti tabuh 8 atanapi tabuh 10. Naha atuh cenah muka warungna henteu ti enjing-enjing. Tah janten kieu nya besti, upami enjing-enjing mah kan abi jadwalna ngadamel gorengan kanggo sarapan. Teras deui ngaladangan anu sanes, da ari enjing-enjing mah geuningannya ibu-ibu teh kan periogina misalkeun kena rencang emam, kena persabunan, kopi nu kararitu sanes periogi kena seblak atanapi mie jebeu. Sareng deui upami enjing keneh mah seblak atanapi mie jebeu teh entos sarareep nya, sisa dinten kamari janten abi teh sok balanja heula ngadadak. Kantenan mie jebeu mah abi balanjana tiap hari, janten si mihna teh pres kitu henteu aya mih anu sisa kamari. Matakan ku abi dibukana teh tos siang sekitar jam 9 atanapi jam 10 kumaha beresna we abi balanja. Tah upami topping seblak mah abi balanjana 2 hari atawa 3 hari sekali. Emang eta ge enjing keneh teh sok aya nu naroskeun nya kana mie jebeu teh. Ngan dina ayana oge enjing keneh mah pasti mihna teh sisa kamari, lamun nyisa eta ge, lamun teu nyisa mah nya wayahna we ceng ngantosan engke siang. Tah janten kitu nya upami mukana osok siang teh matak nu bade jarajan teh osok ngacet heula da bilih acan aya. Kantenan neme uih balanja mah kan balanjaanna kedah dibereskeun kedah disiapkeun.